Kieu deui sapopoena beberes sasapu bareng mama anak dua. Isuk keneh teh geus nyiar-nyiar wae pidoseun mama anak dua teh. Ai pas kitu teh nyaring sugan teh subuh keneh ari teh geus melentrang we ieu panas poe. Geuwat we ieu teh mawa sapunya da bisi si Ocil nyaring mah teh henteu si beungeut-beungeut acan ieu teh. Lah ceu teh nya nu penting mah teu bararau atuh nya teu barau haseum kitu. We lah urang sapukeun we heula ayeuna mah nya da bersih keneh. Geus beurang mah teh jiga kandang domba meureun sigana teh gerasok tingali engke. Mah nya ieu teh kaluarkeun heula motorna mama anak dua teh. Hoream-hoream teuing tuh padu geser-geser we ieu teh tah. Ayeuna mah kanu meja mangkaprikan heula kieu tah pokona mah dilapan heula nya da dasar we hoream. Nanya naha lebaran teh masih keneh molongpong ieu teh. Tara dikana mejakeun guys, komo ieu aya budak leutik mah geus weh pokona mah henteu henteu henteu. Ke datang kanu meja teh rarapi engke teh pas aya Ucil teh geus we samburadul kabeh. Urang simpen heula ieu sendal keramatnya ieu teh guys, nu tahun kamari da bororoah meuli mah. Bororoah meuli aya geus umur sakieu melah jeung naon pake we nu aya heula sabari jeung hayang teh. Nu penting mah barudak we heula nu gaya mah nya guys, indungna mah henteu engke we engke. Paribasa engke cenah bari jeung geus check out cenah cek salaki mah. Heuh di check out heula indung heula engke anakna engke salaki mah panungtung. Heula ceu teh ah motor mangke deui wae. Muka panto dapur eta geus ngadaradahan nya seuseuhaneun teh. Heula ceu teh wang kumpulkeun heula tah babaturanna ameh beres kabeh. Mesin cuci ge hoream mama anak dua mah ieu teh komo ke lamun euweuh mesin cuci. Urang pilihan heula ieu namanya nu gede nu leutik tah wang beto tuh ieu si cainana teh. Salangan teh ti handap ameh gede cainana teh, lamun ti luhur mah leutik meuni jiga buntut beurit. Dagoan cai pinuh teh awang sabunan heula we nya ieu teh teuing sabaraha rentetan ieu teh. Itu teh cenah hayang sorabi cik heula ceu teh nya ieu teh nyiar heula sorabi sabari nyeuseuh teh. Teh kacape-cape kapanas-panas geura nya datang teh tingali pinuh ah teu jadi we ieu teh. Geus suasana lebaran keneh tah ujungna mah angger we ka warung deui ka warung deui.